Inilah momen kiper di dunia sepak bola. Saat lawan mencoba mengumpan kepada rekannya yang kosong dengan hidungnya, hidung ya, bukan hideung guys, ulah rasis, ngewa. Dengan hidungnya, kiper sendiri yang memasukkan ke gawang dirinya sendiri. Tah bro, Cul ku urang. Alus maneh. Naha euy asup. Teuing ah, antep we, hayu urang balik. Saat lawan menendang bola serta terkena tihang, teuing ka mana pikiranna, kiper ini lagi-lagi memasukkan bolanya ke gawangnya sendiri. Nah, meni bareuki nya jadi si Onana. Alah sia, tihang. Aman-aman euy. Iya, sangat aman. Huh, capek euy. Ah, sia mah mereka tinggal gawe we. Saat kiper ini mencoba menghentikan bola, bukannya bermain bola, ia malah bermain bola basket. Jigana masalah asup olahraga ieu mah. Pas seleksi marukana basket meureun nya. Cul, beudang euy. Eh, eh, nah teu mantul. Heueuh, da bola basket ai maneh. Lainna tim basket ieu teh. Banget sia hurung. Inilah momen kiper teuing deuk ka mana di dunia sepak bola. Saat lawan mendribel bola, kiper yang satu ini tuluy ka sisi sigana mah poho posisi gawang hingga ia ngagabruk ka mana mendi. Kemana atuh neng meni? Huh, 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 huh. Siap. Kiper ka mana itu teh? Siap. Ah, golok tok we. Alus ieu kiper. Nah, asup. Gandeng ah. Lagi-lagi saat lawan mendribel bola, kiper entah sedang apa hingga ia katubruk ku jaring gawangna sorangan. Buta maaf ieu mah kiper teh. Eh, mumpung kiperna tolol euy. Aduh, saha nu mindahkeun gawang ieu? Saat back memberikan umpan kepada kiper, kiper dengan sukarela memberikannya kepada lawan. Sigana mah dek mecak ilmu ieu mah, guys. Tah, Ieu kosong hei. Aduh, ketipu. Nah. Aduh, inilah momen skill ngacalalapruk di dunia sepak bola. Seorang babe-babe menggiring bola berusaha melewati lawan dengan skill peputaran. Lieur kana sirah aing sekolot mah. Selain itu, ia juga memiliki skill goyang dombret hingga lawan pingsan melihatnya. Namun saat ia akan melewati lawan dengan serius, ia tikos lawan sorangan padahal tadi kukumaha. Skill liar hulu. Aduh. Wah, jangan kana sirah, Pak. Wet. Dek naon sih eta? Set tak tung Anjir, di luar prediksi BMKG. Halus ya. Saking hadena euy. Asli yeuh. Lain, iya, aduh, padahal urang cicing loh. Seorang Mbappe yang memiliki segudang skill dalam sepak bola mencoba melewati para pemain Liverpool dengan lincah. Namun saat ia dibody oleh Van Dijk, ia mengeluarkan skill break dance. Eh, weh, sesah. Tah bro, aduh. Jadi we break dance. Bapak-bapak pemain 17 Agustusan ini terus menggocek bola tanpa henti sampai ia lupa bahwa bola sudah tidak lagi digocek. Geus pak, geus. Wet, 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 Mana, wet, mana itu wet, bolanya wet. kayak gitu? Eh, mana bolanya? Inilah momen silih hantem di dunia sepak bola. Saat pemain ini mencoba melewati lawan yang sedang meledotnya, ia ngajengkang nepi tereh break dance siga si Mbappe. Awas itu riweuh. Set, aduh siap. Aduh. Saat pemain mengumpan kepada rekannya yang kosong, secara tiba-tiba muncul Liu Kang dari depan. Tiraha Liu Kang main bola ieu teh. Bro. Set. Waduh. Saat pemain ini saling berduel, mereka malah duel UFC, bukan duel bola. Eta tingali kuat dibanting kitu atuh, guys. Ka dieu sia. Hanca anjing. Main naon ieu teh? Inilah momen bartekok di dunia sepak bola. Para pemain jalanan bermain bola dengan menggunakan perlengkapan tarung tinju karena memang dua olahraga dicampur jadi satu. Selain para pemain berduel bola, mereka juga bisa berduel tinju di tempat. Cocok ke nu sok tunggal teuing. Yo yo yo. Ye. Anjir teu ngolong. Weh, beunang euy. Aduh. Sok sok ka dieu sia. Anjing, anjing. Set, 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 set. Saat pemain ini menggocek lawan sana sini dengan lincah dan berhadapan dengan kiper satu lawan satu, ia nembak ke mana mendi dan diketahui nama pemain tersebut ialah Puki. Sok dengekeun. De Puki, gol de Puki, gol de Puki. Ah, no te puedo creer para qué te traje Puki. Puki. Nya, Puki. Pemain yang letoy itu berusaha mengontrol serta menendang bola, tapi teu beunang-beunang, meni kesel ningalina ge. Meni laris main teh. Keur puasa kitu nya. Beunang euy. Iya iya. Aduh. Ah, emang geus dahar can? Nah, letoy. Inilah momen labuh teu pararuguh di dunia sepak bola. Di negeri Cina sudah terdapat teknologi baru, yaitu robot marain bola. Namun karena teknologi ini belum sempurna, para robot jadi main ka mana mendi. Bahkan aya nu tikosewad padahal teu dikukumaha. Karek ge main langsung diangkut. Sepertinya para robot ini telah ditanamkan chipset yang sangat cileupeuh. Marain atuh euy, lain naronton. Wah, ripuh euy. Ieu mah saha nu bisa nangtung si eta nu meunang anjir, lain paloba-loba cetak gol. Saat pemain ini berhadapan dengan back 1 lawan 1, ia berusaha melewati lawan namun tikosewan ku skillna sorangan. Eh? Eh? Wet? Ya, wayau. Hade euy bener. Inilah momen anomali kiper di dunia sepak bola. Saat Neuer bersalaman dengan para wasit dan wasit ingin membawa bola, si Neuer main mawa-mawa wae. Nepikeun ka wasit api-api menerkeun kaos kaki. Bae meh teh era teuing. Yuk, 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 yuk. Cik ah, dia aduh, kaos kaki euy merosot. Era teu tepati lah. Saat kiper menendang jauh bola ke depan, para pemain ini berduel nepi teu kahaja lawanna kaangkat. Marukana barang tinggaleun weh main mawa-mawa wae. Yo! Iya, weh, weh, naon urang diangkat-angkat, hei. Sugan teh kunci motor, ulu ruksak. Saat Sambek mengumpan kepada kiper yang kosong, siga nama eta kiper keur ngopi, nepikeun ka bolana asup. Kumaha tuh euy, lain main bola ngadon ngopi. Tah. Weh. Weh, kalau ieu udah can beak. Anjing. Euy, kopi aing bahe. Ngadon ngomongkeun kopina sia koplok. Inilah momen pemain teledor di dunia sepak bola. Saat pemain ini mengumpan namun dapat ditepis oleh kiper, bola memantul ke kaki rekannya yang rada cilepeung, ngeluarkeun jurus siluman kutu eta mah. Tah, aman euy. Bola ka urang euy. Tendangan siluman kutu. Alah saucerit. Ilmu tapati mana eta? Saat pergantian pemain terjadi, rekannya yang mengajak tos terlalu kencang hingga kena kanu panon babaturana. Beurih eta mah. Mokel install we engke mah. Aduh, mantap. Yuk. Aduh sia kanu panon. Kalem peurih euy. Eta pangmawakeun inston na kantong. Kunaon ieu teh? Ceurik sih diputuskeun kamari, lain anjing kaasupan monyet. Lain. Saat pemain ini berhasil mencetak gol, ia malah gogoleran sigana mah kasarean. Sare mah di imah we atuh, kuat disimut kitu. Hantem. Ah, ngagoler heula ah. Hudangkeun jam 6 euy. Hudang ai sia buru ih geus magrib. Sholat, sholat, sholat. Inilah momen otak low budget di dunia sepak bola. Saat pemain ini menembak dari jarak jauh, sayangnya bola terkena tihang namun kiper ngagabung telat. Ngelag barudak ayanya nu kitu, tembak, tembak. Oh, anjir tihang. Wah, telat gitu. Bapak-bapak komplek ini bermain bola 1 lawan 1 dengan gawang kecil, namun karena kapasitas beuteung tidak memadai, mereka main ala leuleus soalna geus kolot. Wah, baleurat awak. Ah, hareupeun gawang kita asup. Wah, ieu mah napas jarcok ieu mah. Huh, huh, huh. Set. Ah, beunang. Ah. Wet, wet. Huh, huh. Aduh. Ah, ah. Allahu Akbar cangkeng euy ah. Ayo musuh ayo ah. Inilah momen gebak-gebuk di dunia sepak bola. Saat Maguire pemanasan dengan kos nu heueuh, ia meregangkan kaki untuk sesuatu yang tidak kita sangka. Saat tim sedang menyerang, ia menejeh Pogba nepi ka si Pogba ngamuk jeung lewe. Sah, mantap. Huh, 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 huh. Alah, curiga aing ka si eta. Hiya! Aduh anjing, goblok, goblok, goblok. Anjing si goblok pemanasan teh dipake ngababung hulu urang. Bae emang kitu si eta mah. Saat para pemain sedang bermain bola, ada lawan yang sepertinya memiliki dendam pribadi kepada wasit nepi ngagabred wasit sampai tepar. Hiya, balik atuh main teh. Iya bro. Aduh anjing. Ah anjing mana ngahalangan. Ngagoler heula ah. Saat pemain ini akan menendang sebuah penalti, ia diberitahu oleh rekannya untuk menembak ke arah kiri. Namun yang terjadi, ia malah ngagabred temannya soalna main henteu ngatur heueuh. Iya ya ka dieu. Ah, anjing no jadi ka urang. Inilah momen mengejutkan di dunia sepak bola. Saat kiper ini berhasil mengamankan bola dengan kesadaran penuh, ia ngadon ngalung ka sirah babaturana nepikeun ka asup. Aman euy. Anjing nah ka aing. Pinter maneh. Di saat ada pertandingan sepak bola, tiba-tiba seseorang turun dengan parasut di tengah-tengah pertandingan dan hal itu menjadi sebuah keunikan. Naon ieu dek battleground PUBG gitu. Lain erang ieu mah bos. Beuleuh naon itu? Awas aja. Ka mana ah? Erang mah di pengkolan lain di dieu. Sugan teh erang da urang milu ka squad dieu. Koneng ah, bae lah. Saat pemain ini berlari dan berhasil menggocek kiper dan bek geus hoream, tiba-tiba pemain ini belekok dengan nembak ka bek anu geus hoream eta. Alah, eta eta. Sah, aduh. Ah, udah, anjing, wah, inilah momen brutal di dunia sepak bola. Saat pemain ini mengumpan kepada rekannya dan rekannya dilanggar sampai gugulitikan, lawan dengan sosorongot menendang tonggong lawan sampai di kartu merah. Wah, sabar bos. Tah, kade sia mah main TJ. Aduh, anjing, naon sia wani ka aing? Kan LTJ. Anjing, cangkeng aing. Saat pemain ini dibody hingga terjatuh tanpa sengaja, ia menendang kaki lawan saat lawan ngalewat hingga terjadi sebuah pertarungan. Aduh, si kontol lah, euy. Anjing, au anjing, alau. Koplok, anjing, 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 anjing. Weh, enggeus, enggeus. Saat pemain ini berduel dan terjatuh, ia malah tatangkepan di lapangan dan hal itu dicarekan ku wasit karena LGBT. Aduh, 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 sayang. Eh, mas, aku udah punya suami. Hehe, homo, homo, ulang haromo di dieu, sia koplok rujit. Inilah momen kapedean di dunia sepak bola. Saat pemain ini berhasil melewati pertahanan lawan dengan mendapatkan umpanan cantik dari rekannya dan kiper rada boloho saeutik, ia menembak ke gawang, namun masalahnya taneuh adalah bek mereka. Asupkeun euy. Sia katipu. Hantam. Alah, alus euy taneuh naik gaji. Hei, mana boleh begitu? Saat para pemain saling mengumpan sampai berhasil menerobos pertahanan lawan, setelah pemain ini menggocek kiper, ia berselebrasi ti heula bari teu asup. Eta mah erana 2 musim, cok. Tah bro, ieu ieu kosong, sok atuh. Huh, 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 huh. Et, We are the champion. Alah, ejik asup pacot sia. Kebalik sama hujan. Saat pemain ini berhasil merebut bola dari lawannya dan gawang sudah tanpa kiper, ia nembak ka mana mendi nepikeun ka baturana istighfar. Tah kade. Double touch. Diajar deui ah. Weh, kosong euy. Sah, sah. Sok atuh asupkeun. Aji, astagfirullah. Diajar nembak ah. Polo me sumangat. Inilah momen tidak disangka-sangka di dunia sepak bola. Saat back ini nyingsieunan lawan dengan so iye, sekali digertak dia malah gogolepakan siga jelema mabok. Wah, ah. Weh, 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 dah. Tah jurus Samsudin. Ah, sia. Saat pemain ini berduel dengan lawan hampir silih hantam, pemain kuning itu malah kepencet emot dengan cara ngelel. Anjing. Aduh, anjing. Sok ka dieu gelut. Le, si anjing nah ngadon ngelel. Dua kali deui maneh kitu kurang bere bujur. Gelut ka dieu. Saat pemain ini one on one dengan lawan, ia memiliki skill tersendiri dengan cara merosotkan celana lawan. Itu namanya cerdas, teman-teman. Set, set. Hiya. Halah, anjing nah diporosotkeun. Euy, cangcutna warna hideung. Polo me sumangat.